Gening itu aya jelema nyuruh di awang-awang naon kulan cing gurilap cing burinyai cahaya nu dibawa ka sorot ke para poe sing barasat barang sawarga da rupina nah anu maling apa naon ieu apa dewa gares tapi ka ngepur anu man perbancara sutanga belesat ka awang-awang inggih kalayan anoman mah tiasa man salah putra man salah putri kalayan awakna tiasa ngaletikan tiasa ngagedean doh leres awakna ngaletikan sagede jangkrik ya inggih lajeng entep dina papajangan anu dicana ku Raden Gatot memang ku Gatot Kaca teka ciri doh iya entepna anoman da puguh letik pisan leres nanging babalana ieu papajangan leuwih berat tibatan nanahaon doh leres nyaeta anu diangkat ku Gatot Kaca jadi ngaburatan deui atuh Gatot Kaca dirorot ka handap iya inggih nyaeta teu saimbang ku beratna ieu papajangan wah aduh aya naon ari Aden kula alah kaget wah mukani jauh ka Wasemar ulah untung papajangan berat deui untung teteh boncel kuranda wah duh poho deui kata-katana sareng gampang deui abdi ge hilang aduh jadi tuliskeun Wasemar tadi mata kedah rajin kayak gitu kulan rajin nuliskeun atuh nah anu ngaheureuyan gitu aing ge doka atuh udah ku kosong teh cing Raden Gatot Kaca ieu inggih nyaeta kagungan kakasih Surya Pringga oge dupi watekna bakal awas paningalina eces ti awang-awang sanajan jangkrik dina liangna kadangu tur katingali ku Gatot Kaca doh ieu ge atuh ku kituna raksukan Kreanta Kusuma walah nyaeta disorotkeun kana ieu papajangan leres nyaeta nimulkeun cahaya tiap-tiap jero ukiran disorot ku Gatot Kaca tenan sugan kuruku ieu aya naon aya pangheureyan naon ieu duka guna-guna di mana kula eces jentre pertela ngemang boleh dina sela-sela ukiran aya nu naplok sagede jangkrik bari katingalina ku Gatot Kaca teh babaraha katakan eta makhluk teh seserian kitu kayaanana Gatot Kaca api-api teh ningali nyaketan kana eta papajangan doh ada oh papajangan teu kaangkat ulah api-api beden barang katingali ku juru panon ku Gatot Kaca dirungkup doh da puguh ieu makhluk teh nganukur sagede jangkrik leres wah cing Tidak teuing sia si ujung ngegel di ngegel sok sia
dasar satu sia sangka kica-kica aja boy. maksud tujuan naon di satu kangen hati sampean Wah, eta. papangigi kakara Coba ngalampakeun kitu patut kalakuan ngarugikeun batur sampean wanara dasar monyet Wah, monyet kolot coba yuk mah. diduruk siapa ini Baju bensinan kan. Doh. Yo ngalah gawe tuh. Mobil. Larat leret. bangsa manusianya memang Coba. Nah, baik kan. Suka sokot memaksa. secara langsung aing ngajaga barang-barang sawarga daek teh daek sampean geus maling ti sawarga ieu teh barang sawarga ti kaindran papajangan bangsa kencana tong dianggap aing lain pula warga sawarga bangsat Jage wujud kieu. ngajentul aing ulah dianggap tunggul ngajega ulah dianggap arca ngajegir ulah dianggap sandi ngerti sampean Tengkep ini. dasar wanara dasar monyet kolot sanajan bari jeung kayaan kai kieu kaula ngajega ulah dianggap snack Ngajentul ulah dianggap hidangan natahan. moal pati-pati kaula mawa ieu lamun eueuh izin di sawarga maneh loka kunyuk Oh. aya jelema zaman kiwari nu kitu patut Bari ngahina. aing ge ieu aing teh nya ge kieu para ratu mika yungyun para menak mika serap kolot ngeso budak era dengan mika deudeuh Wah, di zaman naon eta aing teh geus lila umur teh deuleu sabaraha zaman geus sabaraha zaman aing teh jago baheula hah tilu zaman geus sayang bae malah mah. jago baheula aing teh sombong sampean ngaku jago baheula pecakan jeung jago ayeuna ieu nya goblok aya Kalau nang kaca baheula. eta mungkin eta apapun wani merang aku ora wani teh ningapaku lanang belanang jangan ya cakar ku aing sia aku bisa ngabaju mantara Nadian kamu pinter orang katenger bisa lah katara pun Julia papa aku ora tahu dini bener wani merang ora wani teh ningapaku lanang belanang aji mula tegak kerjaya ya kal sapu bilang tato anu telu ampar tiga bener ya aja kaken bacot rong
sampean teu hayang dipuji ku musuh aing mah nyon tegang kolot-kolot. hah kabeh tenggelan nepi ka temempan biasana jebet kusak ceuk aing ngomong ulah aing teh Ulah ngahina ka jagoba heula. nu matak tong somong nu meja jago ayeuna Jago ayeuna mah ukur gaya wudu. ya ulah polontong aing mah geus legok tapakeun teh ngadek ngarti sampean bisi teu apa aing teh deuleu dina zaman baheula tong bolo mangkeluk sagede kieu gunung ku aing diangkat baheula Diangkat serap batur ngomong. sombong gunung diangkat kumaha carana ngangkat Jauh. ilmu Ilmu. Lain ku tenaga ilmu ya. dina zaman Ramayana kasohor ngaranna aing da pahlawan Eta piraku dina buku dina komik itu. kurang pengalaman cara maca nya harangan harungan tak jadi masalah Kerasakti Kerasakti aing teh Tapi kan dikarang jadi lagu, Pak. Kerasakti. Sun Gokong lain Lain. Anoman perbansana suta aing ieu teh yang Anoman gitu obat eyang Aigeus apa kana ngaran? mangga sakarep eyang tenggelan kaula rumaos sampelak eyang geuning ieu teh karuhun zaman Ramayana aya keneh ieu Jajah. bukti sejarah bisi pajarkeun legenda aja nyebut eyang we kaing Kawa saya saha sampean hewan dulur. salira teh anu dipuja dina perjuanganana dipuji dina tegala rapatina nyaeta dina nanyeurkeun adil jeung bener nyaeta numpes kajahatan dasa muka kaula teh idola pisan ka eyang teh Wah kan genah. palihan di hareupeun tempat Wah, sadayana satrasana ngantor teh sok diayakeun heula upacara ritual acara ritual. hormat ka eyang bari jeung ngadamel patung eyang Hormat karena perjuangan anak. nyata hormat kana perjuanganana sanes anu harti rek nyembah patung tapi kalau teh kataji ku perjuanganana eyang punten sanajan pangawakan eyang teh wanara tapi suci na langkung ti manusia Allah harus burukan. saha maneh putu Gatot Kaca yang udah mana di Amarta Amarta Marta gini. anak saha maneh hah wau jeung urang Cimareme anu huntuna geus ompong anak saha putra Kangjeng Rama Arya Bima Pandawa anu kadua curi Woi, incu aing atuh astaga. tobat geus mulang tarima euy nengeulan aki sling bu tobat teuing itu tobat teuing anak ieu incu aing kumaha Bima yang nuhun yang ditepangkeun yang Kalau jadi hijau. sanajan punten awak wanara tapi geuning sengit kastori sengit kembang atanapi lisa sawarga
yang sengit salirate perjuangan anu jadi suri tauladan ku para nonoman nilai-nilai juangna wah nyata nginuk ka eyang cuaing geuning bu sioreng jeung incung aya eta papajangan teh keur naon atuh Kasep naon eyang teh kapan paman Arjuna teh bade nikah hah Arjuna iya kawe kasaha kasih nyemas bade nikah karayina Uwa Batara kabayang arum ya oduh tobat wih eyang teh dek kau siapa kau kabayang arum ke di mana-mana nikah geulis teh eyang dek milu kaul dek engklak-engklakan sadiakeun gamelanana laku kasinoman eyang eta teh salah sawios anu dipunut ku Mayang Arum punten Mayang Arum teh palai dipangibingkeun ku monyet bodas jeung tibatan nanggap ayu ting-ting muning eyang eyang moal doger monyet tapi tingalikeun dina waktuna burokan seru kasang timalan ayo iraha teh sakedap diges seserahan nanging nya kitu eyang tulungan eyang naon wacios nikah da paman Arjuna upami Uwa Baladewa alimeun ngawalian margi ieu anu baris ngawalian teh Uwa Baladewa teh nyanak calon panganten deui jadi ieu teh pangna ieu teh saemara pamunutna Uwa Mayang Arum palai linggih dina papajangan tapi Uwa Baladewa babiheung teuing Baladewa da kasieun Baladewa mah ku eyang di jebian numawi cakal kuleungeun sabeula oge mode hidup tadinya ke eyang ajarit tah panuhun Uwa Baladewa teh cing dugi kataluk cing dugi kakersaeun ngawalian Uwa Mayang Arum nikah ka paman Arjuna wae di tewakna gaena yuk si Baladewa makasih udah tibu budak teh ku eyang di kumaha ku eyang mah to ya dibekok bener Baladewa cuman taka di malan dan dudungan eyang mah Batara Kresna kan Baladewa asa tuduhkeun di belah mana makhlukna mangga eyang tangtos gigi pernah diri itu tewak ku eyang upami tetiasa ngawalian dina harti ya ku eyang siksa eta mah tenang siksa aja terus ke dalam sumur da papajangan lagi beureun manehna mah palsu kan ayo keun ku eyang urang bawa papajangan sawios putra kaul putra eta teh kabawarna teh ku jelema 1000 hebat tatanaga teh hebat ya hebat ulah ora jeung ayeuna wah tong sombong tong ngomong ulah daya ke baheula kitu heula itu ayo urang bareng atuh mangga iya papajangan beli kumaha onam ya aduh Mayang Arum dikawin sumuhun si kene eta budak aduh leres dilawak Baladewa ulah ke mumuh sia ngawalian wah kayak abong boga di beuteung wah wae nuhun mun daek ngawalian teu daek moal dikaluarkeun tina kepulan aing dah